Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisata asyarata. Ari maqalah anu ka-16 kila diucapkeun. Inna syahwata sanyanyana syahwat eta tusayyiru ngajadikeun itu syahwat al muluka kapirang-pirang raja abidan ngajadikeun abid ngajadikeun hamba sahaya. Fa innaman maka sanyanyana jalma ahabba anu mikaresep eta si jalma syai'an kana sesuatu bahwa maka ari si jalma eta abduhu hambana eta perkara. Wasobru jeung ari sabar eta yusayyiru ngajadikeun itu sabar al abida ka abid ka hamba sahaya mulukan jadi raja. Gitu kan? Mulukan jadi raja. Li annal abda karena sanyanyana seorang hamba bisabrihi kusabarna itu si hamba eta yanalu bakal menang eta si hamba makana perkara yuridu anu ngamaksud itu si hamba kana perkara. Alataro alataro na teu ningali anjeun na teu merhatikan anjeun ay alayasilu nah teu nepi naon ilmuka kanyaho anjeun ila qissati sayyidina Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Lo bating Karim teh pakating geus nyebutna geus gitu. Kana kisahna Sayyiduna Al-Karim ya Sayyid urang anu mulya Ibnul Karim anakna anu mulya Ibnul Karim anakna anu mulya Ibnul Karim anakna anu mulya daripada salah nyebut. Lain akina Karim tuyutna Karim bawana Karim. Ya maksudna mangarah teh hese. Yusuf nyaeta Sayyidina Yusuf Nabi Yusuf As-Sadiq anu jujur. Ibnu Yaqub nyaeta putrana Nabi Yaqub As-Sabur anu sabar. Ibnu Ishaq putrana Ishaq Al-Halim anu kalem anu titih rintih. Ibnu Ibrahim putra Ibrahim Al-Khalil anu jadi kakasih. Al-Awwah anu seueur araruihna ka Gusti Allah alaihi musallam. Ta Ibnul Karim teh eta nya maksudna mah nah anjeun teh nyaho gitu teu nepi beja tentang kisahna Sayyiduna Al-Karim Gusti urang anu mulya Ibnul Karim putrana anu mulya Ibnul Karim putrana anu mulya Ibnul Karim putra anu mulya nu dimaksud Yusuf nyata yo ya Sayyiduna Al-Karim teh Yusuf. Naon sababna Yusuf disebutna Ibnul Karim eta Sayyiduna Al-Karim anjeunna jalmi nu mulya. Ibnul Karim sabab putra jalmi nu mulya nyata putra Yaqub. Yaqub putra nu mulya nyata putra Ishaq begitu teh maksudna kartos. Kitu maksudna. Wa Zulaikha jeung Siti Zulaikha tah teu pernah ningal kitu kajadianna. Apa teu dijadikeun ibrah pelajaran dina Al-Qur'an kisah Nabi Yusuf sareng Siti Zulaikha? Urang mah cepan jadi eha di urang mah teh.
Ya, Julaiha teh pan jadi Eha di urang mah. Bu Eha teh Julaiha teh. Bener nama Zulaikha. Zulaikha. Fa innaha mangka sanyanyana Siti Julaiha eta ahabbat aduh naon kacida pisan cintana itu ahabbat Sayyidina Yusuf Sayyidina Yusuf ka Sayyiduna Yusuf nihayatal hubbi kalawan pameakan cinta. Wih, pameakan cinta. Jadi jangan cinta berat itu cinta mati lah. Itu. Wahwa bari ari Yusuf eta yasbiru sabar Yusuf ala makriha kana tipu dayana Julaiha. Ya, wa adiyatiha jeung panyanyerina Siti Julaiha sabar we geuningan apa yang terjadi kanti balik dari seorang hamba sahaya jadi naon raja itu teh dari raja jadi hamba sahaya ti balik pan Nabi Yusuf teh jadi raja. Nah itulah ulangi wal maqalatus sadisata asyrata ari makalah anu ka-16 kila diucapkan inna syahwata tusayyirul muluka abidan. Inna syahwata sanyanyana syahwat eta tusayyiru ngajadikeun itu syahwat al muluka ka pirang-pirang raja abidan ngajadikeun hamba sahaya. Tah gitu Pak. Ya makalah nuka 12 kanuka 16 wasobru yusayyirul abida mulukan sabalikna sabar ngajadikeun seorang hamba jadi seorang hamba jadi raja. Masya Allah Pak simple kalimatnya ya mengingatkan kita ya bahwa anu naikkeun jeung anu nurunkeun darajat urang nya kamuliaan urang nyata penguasaan urang karena diri urang gitu Pak ya anu matak naikkeun teh nu matak naikkeun darajat nu matak nurunkeun darajat itu penguasaan urang ka diri urang nya sebab sakumaha nu urang kauninga bahwa di urang teh aya akal jeung aya nafsu ya aya akal jeung aya nafsu teteh duanana teh rois teteh pemimpin teteh akal itu ya mimpinna pikeun kana hade itu tah nya sebab babaturanna jeung kolbu teteh tah dina hate teh akal teh tah nya terus naon nafsu nu nafsu mah jeung syahwat ini teh naon ngareneng teh gitu ya. Nah dua hal ieu lamun urang pinter mengendalikanana insyaallah Pak ya urang bakal salamet bener ngatur nafsuna bener ngatur akalna insyaallah lolos Pak ya sabab tinggal kateranganana inna syahwata tusayyirul muluka abidan syahwat itulah yang akan menjadikan seorang raja jadi hamba sahaya. Maknana mah simpel Pak. Fa innaman ahabba syai'an fahuwa abduhu. Logikana jalma anu resep sesuatu pasti bakal jadi abidna sesuatu itu. Kartos Pak. Ya, jalma lamun geus resep hiji perkara bakal ngabelaan eta perkara Pak. Contoh imah contohnya punten tapi contoh imah nya jalma resep nguseup. Contohna mah nu real we atuh gampang gitu nya metelieur. Resep nguseup eta ku resep masyaallah Pak. Nya lamun geus dijadwalkeun itu akan betul-betul naon mempersiapkan ge beakar palawara tuh. Nya bahkan
ketika ada kendala sedikit pun ditanggulangi teh kendala teh supaya naon jadi. Hei cuma contoh unggul tong lihat teh kalem dari mah contoh atuh dari contoh mah contoh ngaranna oge. Itu ya bakal dibela-belaan. Ya, kajen ting tisuk jedor nepi ka sara jedier teh, ya bahkan nepi ka peuting sekalipun ku resep mah. Kan syahwat berarti teh Pak. Ya, anu naonna teh anu ngadorongna teh tah syahwat eta. Ya, bakal menjadikan orang yang mengikuti syahwat itu jadi hamba. Jadi ngahamba karena karesep, ngahamba karena kahayang gitulah. Resep mengbal, wah pokokna mah rek kitu rek kieu ge. Itu rek eleh rek menang pokoknya mah aing ge ku dihareup itulah. Persib itu karena segala ada Pak. Ya. Jadi ketika orang mencintai sesuatu itu akan menjadi hambanya. Akan mengusahakan bagaimana caranya gitu supaya nu dipikir resep urang teh orang bisa menikmati begitu karena segala termasuk nu resep ngaji. Ya, karena tamas syahwat nalus. Ya, termasuk meresep ngaji gitu kan jarang resep ngaji mah. Gitu. Resep ngaji ger hujan lain diusahakeun. Alhamdulillah prejigan mah pre. Rada beda. Beda. Aduh. Resep ngaji mengalah ya hujan lebih resep terbalik. Aduh Gusti nu agung. Eta beda seeutik lah. Aduh. Terus tinggal Pak. Wasobru yusayyirul abida ma'mulukan. Kesabaran akan menjadikan seorang hamba itu menjadi raja. Li'annal abda bisobrihi yanalu ma yurid. Sebab seorang hamba dia akan dengan sabarnya itu akan bisa mencapai segala sesuatu yang dia inginkan. Ku sabar. Ya, lamun sabar akan menjadikan seorang abid menjadi hamba sahaya. Orang sukses bandungan ku Bapak rata-rata eta teh gede kasabaranana. Ya, suksesnya seseorang itu tidak bisa diraih dengan sesuatu yang gampang. Lah karasa aku saya reagen tuh. Ya, ketika mengejar sesuatu yang pertama ada di diri kita adalah apa? Sabar, ngusahakeunana. Tuh, Masya Allah. Ya. Ngan ari sabar mangusahakeunana teh kana hade nya ari syahwat mah ngusahakeunana kana teu ceureuh tadi gitu Pak nya di dia dicontohan ku Bapak di dia nya alataro nya ila Yusuf itu wajulaiho cenah kitu teh lamun dina ieu nama dina anu di kurunganna mah nya alataro. Nah teu pernah nyaho cenah teu apal anjeun ai alayasilu ilmuka nah teu nepi ilmu anjeun ila kisoti sayyidina karim kana kisahna jalmi anu mulya gitu anak nu mulya nyata Nabi Yusuf as-Shadiq Ibnu Yaqub as-Sabur eta Yusuf majalmi jujur ayatuha ayatnan ya ayyuhal Yusuf kedengar aya dina tanya dina Quran disebutna as-Shadiq jujur putrana Yakub as-Sabur Yusuf mah terkenal Yakub mah terkenal dengan apanya dengan sabarnya Ibnu Ishaq al-Halim Halim itu rintih kalem nah tidak tergesa-gesa entah gereges ke debu gitu tah ya. Ibnu Ibrahim putrana Nabi Ibrahim
Ishak teh putra Nabi Al-Khalil anu jadi kakasih. Al-Awwah sadayana oge awah itu artinya yang kembali kepada Allah alaihi wassalam. Wa Julaikha jeung Siti Julaikha. Apakah tidak pernah mendengar kisah Yusuf dan Siti Julaikha? Dan seperti apa kisah Nabi Yusuf dan Siti Julaikha? Masya Allah. Yusuf gambaran abid, Julaikha itu gambaran seorang raja, sebab anjeunna kan istri perdana menteri. Ya, istri perdana menteri. Kitmir. Nah, itu. Nah, ketika Nabi Yusuf jadi hamba sahaya, kan derajat teh jadi turun. Ku ayana jadi hamba sahaya teh ya, daku dulur-dulur nate pernah dipiceun. Kusabab aya kedengkian di dalam hati, merasa tidak enak gitu perhatian Nabi Yakub teh ka Yusuf we eta teh nya. Kenapa? Sebab memang dari kecil Yusuf pernah nyarios ka Nabi Yakub. Nah, diabadikeun dina Al-Qur'an idz qala Yusufu li abihi ya abati ini ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Itu kelalit kene nyariosna. Matak Nabi Yakub non perhatian ka Yusuf teh. Ya, sabab leutik keneh can wajar gitu budak leutik keneh ngimpi jiga kitu. Ternyata irhas eta teh Pak. Keanehan calon nabi gitu. Ini ra'aitu ahada asyara kaukaba. Ya abati bapak mencurang begitu nya. Abdi teu peuting teh ngimpi ningali 11 bentang ahada asyara teh kaukaban wasyamsya wal qamar ningali panon poe ningali bulan ra'aituhum li sajidin kuring ningali kabehanana nah besarujud ka abdi. 11 bentang ya, satu matahari satu bulan sararujud ka kuring. Nah cenah bapak bet kitu. Itu kumacet Nabi Yakub ya bunaya la taksus ru'yaka jang tong didongengkeun nu kieu mah tong didongengkeun ngimpi anjeun nu ieu mah ala ikhwatika ka dulur-dulur anjeun mah ulah kan misah ibu teh ya nya misah ibu Nabi Yakub saenan Yusuf sareng Yahuda teh nya anu 12 nya nu 12 teh. Nah eta Pak nya dijemplingkeun tah teu dibejakeun. Kabar eta teh geus tong didongengkeun. Bapa wungkul nu nyaho, maneh we jeung bapa geus. Lanceuk maneh omat ulah nyaho. Payakidu laka kaida. Lamun nepi ka apal, engke lanceuk maneh bakal nyieun tipu daya ka anjeun. Bakal ngakalakeun ka anjeun. Ternyata Yusufna mah rapi. Perhatian Yakub justru ka Yusuf nu mencolok eta Pak ya. Jadi mengundang itu naon cenah bapak urang teh araraneh ai ka urang nu cuek-cuek cenah gitu nya ari ka Yusuf mun naon cek bahasa Sunda mah Pak jigan nangeuy naon endog beureumna teh dah kitu mun sagala ulah gitu istilah teh ka Yusuf masuk tak setik teh Yusuf sautak setik Yusuf. Wah, ima-ima itu beres nah carana mah gitu. Nah mengundang perhatian itulah. Akhirnya Nabi Yusuf direkayasa untuk dilenyapkan. Pada aya nu bakating ku keul mah geus paehan budak kitu mah, pan kitu teh aya. Di antawis naon dulurna teh gitu. Kumaha cenah ieu latak tuluy Yusuf ulah aya dibunuh mah. Da dulur eta ge kitu-kitu oge sarua tong dibunuh. Geus kumaha apa ida selama aya Yusuf urang hirup moal ngareunah ieu segala fasilitas pasti jang Yusuf. Gitu eta teh. Cek kan hiji teh aya mah kieu lah da lebar cenah aya dibunuh mah ulah gitu. Urang piceun we. Piceun singkirkeun we di dieu. Ya wa alquhu fi ghayabatil jub dina Quran teh. Surat Yusuf. Aya alungkeun we mah neangan sumur nu kosong. Ya kasumur we alungkeun engke sugan aya nu ngaliwat ka bilah cenah teh ka naon ka cokot tos direncanana kitu
Akhirnya kumaha cek saja tak gitulah cenah ngan enak kumaha cenah carana ya ngolong bapak sangkan Yusuf daek dibawa ke urang da eta nu lilana teh apa mencarikan kesempatan itu pokoknya mah anu 12 teh baru diucing we jadi alus jiga nu resep asal bengis ka Yusuf teh jadi dihareupeun bapana teh kumaha gitu diga nu balalagur suatu saat Pak ini teh ya perlombaan futsal ya. Bisa yang ngilu cenah gitulah Yusuf pas jadi dia wae jeung bapak wae atuh cenah urang bawa wae cenah rada liar ulah jang bisi ayana naon moal atuh Pak bisi leungit Yusuf moal dijaga kumaha lamun keur maranaen ke arulin cenah Yusuf ditinggalkeun terus Yusuf dihakan ku serigala moal Pak ku dijaga ku enjang kunjang itu diinjak ku enjang dijaga cenah waduh. Nah, eta Bapak eleh deet istilahna teh malah berat karena Nabi Yakub itu. Berat, piling geus aya. Karena pitu bereseun eta kejadian. Iyalah cenah sok ngantung dilatih nya, tong sore teuing buru berbalik. Ya, siap. Oh, dipungu eta teh diakon dibawa ka dieu teh Yusuf. Keur alit keneh. Nya di bawah 10 tahunan lah. Ya itu menuju alit kena mata ngimpi lagi ngimpi budak ngimpi anu teu layak manya budak segera kitu geus ngimpi maka irhas namina eta itu irhas urang wae geus gede kieu ngomong ngimpi nu lain-lain wae panu ka mana wae ngimpi teh tidak bermakna wae urang Pak Khusus ngimpinan nu lain-lain ampun ka era geus karolot gampun. Nah, eta mah begitu geus jauh Pak, langsung loba dongeng dibebaskeun. Lung. Dina Al-Qur'an panjang ceritanya Pak. Itu memang begitu dialungkeun teh Jibril mah sudah menanti Pak di sana plek cici. Jadi teu beubet gitu ka ayeuna teh. Ka sumur teh. Timpan. Nah, sabaraha hari Pak teh tapi dikiriman pan ku malaikat makanan mah dikiriman gitu konsumsi khusus gitu sakeresek model kieu kan teh gitu contona ieu mah ti Jibril deuleu nah gitu tanya cakan di sumur teh nya di rezekian gitu kamu di luar itu sumur atuh Pak tah sapertos gitu akhirnya Nabi Yusuf aya nu nyana. Nah begitu anu 12 geus berhasil ngalungkeun wah geus ieu malah ai paeh mah moal saya dijamin moal paeh ieu budak nya ngan pasti isuk pagetok mah bakal aya anu nyalabarkeun urang kudu naon istilahna teh memperhatikan pernah teh kitu Pak isuk pagetona teh ngadenge kabar begitu aya kabilah kadinya ngalah nya rek disalabarkeun tadi nama ku kabilah teh budaksa da moal mungkin naon budak atau araruni mah naon sababna potonganana Nabi Yusuf mah beda kasep masalahna mah moal mungkin ieu budak cacah teh mah nya atawa budak gemel kitu moal mungkin beda kereutan gitu Nabi Yusuf mah weh ieu budak nih hade kieu cenah ieu budak saha lagi salabarkeun datanglah no 12 ieu budak dasar baong di situ Pak di fitnahna teh dipitnah eta diteteangan sababaraha oh di mana cenah Pak ieu cenah tuh bo geus pusing ku budak ieu Pak geus mah cenah peser lah pusing abdi mah tadi dinya dijual hanya beberapa dirham baru dijual nya eta nya cenah kuring teh adi kuringan geus lieur cenah bing mah geus kitu Pak eta ku budak ieu teh heuji lah bawa cenah ka mana we tah beuli tolong seran budak teh tah Dek terpercaya kumaha mun urang menyebut AA atuh kada memang lajeng cenah atuh. Itu eta teh ngan geus lieur tutuna dibeli. Wani da budak wah ieu mah cek saudagarna anu kabilahna ieu lamun dibawa ka kota dijual moal teu mahal ieu. Beungeut teh tingali budak jiga kieu cenah. Itu pan dibawa ka Mesir, dibawa dijual belikeun ka beneran Siti Julaiha panu ngaliwat. Ningali pisan. Duh mantos kieu cenah ieu budak. Ilamun diurus ditenan moal jika budak belian nya ieu dipeser itu Pak begitu dipeser nya ceuk Siti Julaiha ka salakina pan urang teh geus heubeul teh boga budak nya urang teh geus heubeul teh boga budak sugan we cenah atuh ieu urang angkat jadi budak jadi pamancing mun curang berenang gitu nya sok bae lah cenah
dimerdekana di PCR, itu dimerdekakan di PCR. Jadi disimpan gitu di bumina. Nabi Yusuf perjalanan lebih kadenya, Nabi Yakub pernah nyegruk cercer itu tuluyan nya kehilangan Yakub deh sampai matana sampai buta depan ku nangis wae. Urang mah pan barareh teh ku hees wae gitu jadi jadi buruk panon teh. Nabi Yakub madugi ka teu ningal nangis wae gitu. Urang mah eta we nyawa HP jeung hees. Mika bareuh panon teh ya Allah ya karim. Astagfirullahaladzim. Ai mirip nama araraya wae itu dongeng teh. Tenjaknya hasilnya mah ala laku. Gitu. Tapi kan Nabi Yakub itu yang menangisi secara aron basariah napa? Ya, hanya sifat kemanusiaannya. Seorang ayah sayang kepada anak. Dari keyakinan mah teu mencong, keyakinan mah teu mencong. Naon anu diimpikeun bakal jadi kenyataan. Ya, sampai di ujungna ketika Nabi Yusuf geus jadi raja nu 11 daratan ya eta teh saruju di sadayana termasuk Nabi Yakub oge gitu nya. Kumaha cek Nabi Yakub, nah ieu teh hada takwil ru'yaka ta ieu takwil ngimpi maneh baheula keur budak teh jang. Ya 11 bentang tarungkul teh dulur sia. Dulur si laing ieu ye. Tatarobat Pak itu saresna mah. Jadi saros ngap kaduhung gitu nya, kaduhung gitu. Begitu. Iya, anak yang hilang. Penak, nah lami penak napa? Pan proses ti budak leungit nepi ka jadi raja. Sabaraha tahun gitu nya. Nah ketika jadi dijadikeun bujang ku Siti Zulaikha pun ieu teh Nabi Yusuf ge memang di sisi lain senang teh. Senang dan cicing di imah non perdana menteri istilahnya teh gitu ya. Senang cuman masalahna kesenangan itu justru ka Nabi Yusuf mah teu tenang gitu. Kayaan juga gitu teh. Terlalu ring naon dimanja gitu. Beki gede beki pantes. Eta teh Nabi Yakub Nabi Yusuf teh. Ya Yusuf teh kan begitu remaja teh, oh masya Allah, apalagi ketika jadi Amron. Amron itu menjelang murohik, ya menjelang balik, can aya janggotan, can aya kumisan, lucu-lucu napisan eta. Ya, geus ada beuki ngagedean, geus ada balik. Situ Zulaikha panu jadi non seorang malah petaka pertama teh di rumahnya sendiri teh ngajak sare eta teh masalahna mah Pak enya ngajak sare enya dina riwayat Pak dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala memang Siti Zulaikha itu awet mora jadi geulis wae gitu. Jadi geus umuran ge ya mencrang gitu. Sampai kan di riwayat mah Siti Zulaikha jadi istri Nabi Yusuf kan. Jadi istri Nabi Yusuf. Mata kaya doana kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Dikersakeun ku Allah dibalikeun deui kaayaan seperti parawan deui gitu ketika nikah sareng Nabi Yusuf teh. Depan dina riwayat. Gunjlung tah kusabab Siti Zulaikha naon ngagoda anak angkatna nya ngagoda bujangna pembantuna gitulah lain anak angkat di pembantuna. Gunjlung viral eta teh Pak mun ayeuna mah viral teh dibuli na bebeakan maknya cenah gegeden kudu resep ka saha ka pembantu ka era wah beak we teh
nya eta teh pas eueuh deui wae cik atuh wah geus we teh situ jolaha panas ban anjir teu apaleun eta teu apal rasakeun ku aing di onang ban caritana kitu onang sadayana nu sakur nu ngomong nu nyinyir di onang kabeh ya ngayakeun acara arisan berenting naon pokona penting buka bersama berat dah aya ngayakeun lobaan makanan nu biasa terus terakhirnya penutup teh biasa non kububuhan teh kan bari jeung pesor teh sareukeut we di nya teh ya begitu geus beres geus di calling maneh Yusuf si ngagugu kitu nya si ngagugu maneh nya lamun maneh naon engken geus ningali geus mararakan beres terus keur mararesek buah ngaliwat teh unggul geus tong ngaret ngaliwat teh unggul ka hareup jiga pramugari meureun leumpang gitu tah nya dabuhan kadunungan teh nya sia anu Yusuf mah teu ngarasana naon atuh biasa-biasa we itu begitu teng teh kaluar keur ararasik ieu kaluar kabeh teh panon laluncat Pak awe teh lamun dina film ieu mah naon kartu mah tuh hareup teh panon teh gitu we di toewew gitu tah nya jiga dongeng Ratna Mintarsih geuningan Ki Ahmad nya Ratna Mintarsih ngaliwat gitu eta tukang naon anu keur ngarokok nepi kana irung panet lain kana baham maka tingku gitu. Nah ini begitu ngaliwat ya dina Al-Qur'an itu di naon disebutkeun waqulna sampai si perempuan-perempuan yang ada di situ yang sedang mengiris buahan itu ngomong waqulna hasyalillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Ieu bahasa awewena eta. Nu kakaran ningali Siti Julaiha mah sapopoe mata kelamun teh mah kabungbulengan nepi ka lieur ningali Yusuf teh wajar. Siti Julaiha mah gitu. Kuda kaset mah peunuh nu manggih kaos potongan di urang atuh. Lain jadi tenan henteu sakebul-kebulna acan masalahna mah beda aduh masyaallah terus teh kitu tah jeung kan ari kasep Nabi Yusuf mah mukjizat kieu disebut mukjizat teh jadi Nabi Yusuf mah lamun ngareneng jeung nu goreng teh katarik alus teh bisa kitu kasep Nabi Yusuf nu urang kan musibah ngareneng jeung nu alus matak lah geus tong ngarundang reneng jeung nu alus urang mah naon ieu timpang teuing gitu geus we senjang bener eta mah bede ngareneng we jeung nu alus beuki alus katinggalina teh jadi hitam putih nah, Nabi Yusuf mah mukjizat itulah masyhur luar biasa nah. Jadi ngareneng jeung nu goreng katarik jadi alus jadi keheban gitulah kabarokahan gitu kata Nabi Yusuf tuh kahebos. Nah begitu ngaliwat set langsung Pak molotot sadaya waqulna hasyalillah ma hadza basyara mencur subhanallah lain jelema ieu mah lain jelema ma hadza basyara lain jelema ieu in hadza illa malakun karim tidaklah ini kecuali malaikat yang mulia mencur mah malaikat ya mah lain jelema bari jeung keur naon teh keur mesek we teu ngarasaeun Pak ya Yusuf geus leungit ka ditu kakara ngoceak peurih geuning ieu kumaha ceuk Julaiha bari patangtang peteng teh karek sakitu sia mah sia mah karek sakitu karek ningali saliwat eta kokod sia menikah ka keureup geus teu karasa areraeun Pak areraeun leuwih era mainna mah kitu aing mah unggal poena le cenah kitu mau cek bahasa kasarna mah nya pagiling gisik rek teu kahudang kumaha atuh cenah karesep ieu ka jelema model kieu itu jempe-jempena teh itu anu parah namanya ta ngajak ieu teh apa dipetot teh dihareup nepi ka soek gitu kan
Oh. Coba urang mah kan teu kudu dipaksa ge sidik memang. Jika nanti prinsip ini mah ya geus da mangker kiih doma mundur kaos teh kawasna gitu. Salah maksa gitu. Da eta mah Nabi Yusuf mah Pak begitu. Dan Nabi Yusuf ge sami Pak syahwat naik. Atuh pan manusia arad basyariahna sama. Tapi maksum nya terjaga. Cek saha Nabi Yusuf tu aya sawatan pernah nepikeun ka naon ngagedur atuh sami dibolek-lak teuing mah tuh Pak gitu dipoto ti kieu. Nah iya tapi kan ku Allah Subhanahu wa taala diselamatkan dengan sperma Nabi Yusuf itu dikeluarkan nya diketrok trak keluar we jadi tetulus ka dieuna ka Siti Julaikha aman salamet gitu eta teh. Nah, eta teh nabi itu ka urang lalawara. Gitu, orang bos teng langsung we sepaneng gitu kan. Begitulah ya Nabi Yusuf mata. Kan akhirnya jadi raja, betul-betul jadi raja. Dibari jadi setelah itu kan musibah tidak berhenti kan. Sabarna Nabi Yusuf manehna dipaksa dipitnah sebab ketika sedang terjadi pabetot-betot ya gitu Nabi Yusuf non malik nepi ka kadudut gamisna soek nu depan lumpat ka payun pas muka jelek tekan dununganna salakina Siti Julaikha naon ieu cenah dariwo. Aduh bapak iya cenah budak teh nurus tunjung diurus teh rek ngagadabah ka mamah koplok. Coba rek ngagadabah cenah ieu ka inung sorangan aduh fitnahna teh gitu henteu cenah bantu gitu ya ngaranna ge atuh menaon agak geden gitu akhirnya kan aya saksi saha saksina orok saksina teh maka di dunia teh kan bayi yang bisa ngobrol ketika lahir baru lahir itu hanya 3 Nabi Isa ya terus orokna Nabi Uzair jadi saksi Nabi Uzair terus orok jadi saksi jadi Nabi Yusuf itu eta teh nya anu ngomong anu naon istilahna ka Bandungan ku sareat salah sawiosna eta kumaha cek budak tingali we lamun soek di tukang berarti nya naon sup anu naon anu bener nya gitu Julaikha anu salah lamun soek nu dihareup berarti Julaikha anu bener Yusuf nu salah mah kitu ayeuna soek diteri mah tukang soekna teh coba keur malik dibetot itu nya lamun rusak nu hareup berarti itu kikituan mun gitu bari kakarti kan kurang ge yeuna naon logikana eta budak teh ketika dipariksa gamis Nabi Yusuf teh ternyata soek nu tukang gitu kasus ditutup ditutup biasa begitu kasus ditutup geus teu loba dongeng di penjara sabaraha tahun di penjara Nabi Yusuf masyaallah luar biasa Pak sampikeun ka raja ngimpi wae ge apanan 7 tahun nya 7 tahun dia tuh ngimpi raja naon ningali domba sapi megang ngadahar sapi lintu nya rangeuyan anu kamprong ngadahar rangeuyan anu bencing 7 lihat deh Pak tetep berarti lama ngimpi wae ge tetep gambaran teh 7 tahun sangsara ya terus kayak aya deui 7 tahun subur 7 tahun sangsara berarti geus 14 tahun tah ku eta teh ke depan keluar teh jadi raja tuh Nabi Yusuf jadi gede nama di mana di penjara terbuka rahasia Nabi Yusuf itu ketika ada 2 pembantu raja nu diasupkeun ke penjara sama sa penjara 2 nana ngimpi bareng ngimpi nu hiji nya kuring teh ngimpi naon meres anggur gitunya jadi hidangan jajang minuman raja anu hiji mah kuring mah cenah ngimpi mawa roti disuhun disameran ku manuk ngimpina teh
Karena Nabi Yusuf cik da maneh mah jiga jelema jujur cenah itu jiga jelema soleh kira-kira anjeun apal teu kumaha cenah maksudna. Cik Nabi Yusuf anjeun anu meres anggur anjeun bakal diangkat deui jadi pagawe di raja mun anjeun wayahna cenah anjeun mah bakal paeh bakal sirah maneh bakal dipacokan manuk gagak burung pemakan bangke. Nah setelah itu di proses pengadilan ternyata betul nu dua ieu teh sarua bersaing gitu teh hayang kapake di dapur kerajaan gitu nya. Jadi melakukan kesalahan padahal kesalahan teh kuno dipacokan sirahna teh itu teh ngimpi naon dipacokan mawaroti teh. Nah iya sebagai nu terfitnah akhirnya setelah dibuktikan tidak kesalahannya itu betul-betul pagawean si ieu mah henteu gitu akhirnya ieu mah jadi pagawe deui nu ieu mah disalib nya dibunuh sampikeun ka sirahna dihakanan ku manuk gitu. Tah setelah itu raja ngimpi 7 sapi begang ngadahar sapi lintuh 7 rangei gandum anu kamprong ngadahar 7 rangei non gandum anu bencing dikumpulkeun ku raja teh sa Mesir teh neangan dukun tukang non nerjemahkeun non ngimpi eueuh kalaka nyebutna ge hada ahlam ieu mah bunga tidur cenah nu kieu wae cenah kana sapi begang jeung sapi lintuh cenah gitu. Tah si nu meres anggur teh peragi minumanana tukang nyieun jus murah-murahan kitu nya. Ke raja pamingawidian mah nya nu sok ngajelaskeun mah aya di penjara Yusuf ngaranna. Da abdi ge buka rahasia we cenah ayeuna abdi di dabal itu da dijelaskeun heula cenah ku Yusuf. Abdi teh ngimpi keur di penjara teh jeung si itu nu dipaehan teh kieu dan ternyata betul abdi mah digawe deui itu mah ternyata jadi dibunuh. Oh gitu cik geroan cenah si Yusuf nak dieu geroan masuk. Der tadi dicaritakeun kana Nabi Yusuf mah seuri we da matan wahyu. Nya. Cik Nabi Yusuf. Oh iya ieu mah kieu cenah raja hapunten nya ieu mah. Nya paningali abdi mah gambaran raja bieu teh eta teh gambaran bahwa negeri Mesir ini akan mengalami masa subur 7 tahun dan setelah subur 7 tahun bakal datang kemarau atau paceklik 7 tahun. Kusabab kitu ayeuna keur naon? Keur sumpanen simpenan sing pinter naon nabung dan lain sebagainya sebab ieu 7 tahun lebih berat dari itu. Oh gitu nya cenah tah begitu naon kejadian persis Pak 7 tahun mah bagus setelah 7 tahun kadituna paceklikna bea karep dan terbuktilah omongan Nabi Yusuf itu sampai-sampai kan jadi raja Nabi Yusuf geus jadi raja. Nu itu Pak anu 11 teh dulurna anu 11 teh Nabi Yakub dina semasa 7 tahun eta teh pan ieu naon kekurangan pangan neangan sumbangan gitu tah itu akhirnya kumaha dipasihan cuman Nabi Yusuf geus apal ieu teh dulurna pan nyebutkeun kuring teh di lemur anu bapak anjeun saha kieu oh ya aku bapana teh ieu dulur aing ieu ngakalakeun aing teh gitu Nabi Yusuf teh apa kuring teh cenah teh keluarga teh aya 10 Nabi Yusuf dijebak sing jujur tong 10 ulah nyebutkeun 10 padahal 5 teh aya 11 nya ketang aya cenah adi abdi dan gue Nabi Yusuf pun yamin adi kuring teh bener gitu eta teh Pak terus dikorek eta teh itu nah cenah bet maneh teh beuceung bapanya teh cenah bapa mah geus kolot bakat cenah ceurik wae Nabi jujur cenah ayeuna malah cenah abdi teh boga dosa ka kolot teh baheula teh cenah boga adi dipiceur ceuri we Nabi Yusuf teh ya gitu cuek gitu ya. Suatu saat duitna memang belinya duitna teh diasupkeun deui barang di pasihan langkung seueur begitu sampai dugi ka Nabi Yakub begitu dibuka ngagoak nu panggede teh Pak ieu duit dibagikeun deui cenah ieu teh nah duitna beuti dibagikeun deui ican man kebutuhan mah ieu beuki loba cenah ieu teh bener raja teh hate cerita mah isukan mah bulan hareup mah ari teh kabeh begitu init deui ka ditu moal mun teu jeung adi maneh buktikeun cek maneh aya hiji deui
Atuh balik heula nyokot la Bunyamin. Cenah begitu datang 11 teh cenah diuri ku adik kuring dia 11 cenah abdi teh jeung bapak we cenah di bumi saurang. Oh ya siap nu gitu. Kumaha carana Nabi Yusuf dirinya? Nyeun teu budaya deui Nabi Yusuf ge. Nya nyemut usian sadayana apa? Perlengkapan teh nya bantuan teh. Non alat palagi ngaleteranana tina emas disimpen dina Bunyamin. Simpen na Bunyamin. Itu. Begitu keluar kadieu cenah kumaha mani mah dibere teh pulang paling naon cenah kuring cek teh da sidik mah apaleuh eta pada sidik mah tipuan ti Nabi Yusuf naon-naon sia ieu tingali mah takeran eueuh cenah emas eta teh takeran tina emas cenah leteranana gitu tuh mana cenah aya usaha pan maraneh hungkul di dieu teh cenah hoyo bara tugrang nepi ka pagawean kieu tas we kieu ayeuna mah cenah da kuring mah teu rumasa kabeh ieu maok ceri dieu sok manehna henteu ayeuna mah kieu we dina karung saha ayana geus penjara jelemana gitu Pak. Begitu di papa itu nu panggeureuna teh terakhir di Bunyamin goreh atuh geuningan dieu nya da eta mah Pak aduh ulah budak ieu cenah kan bias abdi we nu panggedena cenah jadi ganti eueuh sesuai perjanjian Bunyamin ieu mah kudu di penjara. Bunyamin teu nyadareun bahwa eta teh lanceukna Yusuf. Teu apal. Nya begitu datang, non begitu diberesan, ya ngumpul. Nya jeung Bunyamin itu mah tah balik bajakeun pokona mah budak maneh maling di penjara di ditu geus cenah kitu. Balik ka kitu, balik careurik. Berat deui na sabun Yusuf geus leungit, adina geus leungit deui gitu. Bagi parah pan ka Nabi Yakub itu. Jadi tahun hareup ieu mah dongengna teu dianggeuskeun. Wallahu alam panjang keneh.